A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 45 surat Al-A'raf. Allazina ari jalma-jalma yasudduna anu ngahalang-halang ieu jalma-jalma ka manusa an sabilillahi tina jalan Allah wa yabghuna jeung nyuprih maranehna ngahayangkeun maranehna ha kana eta jalan iwajan jadi bengkok wahum jeung ari maranehna bil akhirati kana poe akhirat kana kahirupan akhirat eta kafiruna anu kalufur wa bainahuma jeung di antara duanana di antara pangeusi surga jeung pangeusi neraka hijabun aya hahalang wa 'alal a'rafi jeung eta tetep luhureun al-a'raf benteng anu luhur antara surga jeung neraka rijalun ari aya pirang-pirang lalaki yang arifuna padanya pada terang eta rijal kulan kana masing-masing golongan ti ahli surga jeung ti ahli neraka bisi mahum kalawan ciri maranehna masing-masing wanadau jeung ngagero ieu rijal ashabul a'raf teh ashabal jannati kapangsi surga an salamun alaikum kana ucapan salamun alaikum salamun mugi-mugi Allah maparinan kaulu jengan alaikum kamarane lam yadkhulu encan arasup ya rijal ashabul a'raf teh ha ka surga wahum jeung sedengkeun ari maranehna eta yaubamauna pada hayang buru-buru maranehna asup ka surga wa iza surifat jeung di mana malik nenjo naon absaruhum paninggal maranehna nyaeta rijal lalaki-lalaki ashabul a'raf teh tilaqa'a ashabin nari ka arah ka pihak pangeusi neraka qalu pada ngucap maranehna Robbana nun Gusti Pangeran Abdi la taj'al mugi ulah ngajantenkeun Gusti na ka abdi sadaya ma'al qaumil zalimina bareng sartana jalma-jalma anu zarolim wanada jeung ngagero saha ashabul a'raf jalma-jalma anu cicing dina benteng luhur teh rijalan ka pirang-pirang lalaki nyata gegeden kafir yang arifuna padanya ieu ashabul a'raf hum kamaranehna gegeden kafir teh bisi mahum ku ciri-ciri maranehna qalu pada ngucap ieu ashabul a'raf ma aghna teu nyugihkeun teu nguntungkeun teu mere manfaat angkum ti maraneh naon jam'ukum harta kumpulan maraneh wama jeung henteu mere manfaat sagala rupa perkara kuntum anu geus kabuktian maraneh eta tastakbiruna pada takabur maraneh teras ashabul a'raf nanya ka pangeusi neraka aha ulai naha ka itu maranehna nyata ka ahli surga allazina nyata jalma-jalma aqsamtum anu geus sumpah maraneh layanalu moal ngameunangkeun maksudna moal maparin hum ka ahli surga saha Allahu Allah birahmatin kana rahmat maksudna nah ka jalma-jalma ieu nyata ahli surga anu maraneh geus moyok yen maranehna ahli surga moal meunang rahmat Allah kitu ceuk ashabul a'raf ka pangeusi neraka saterasna diucapkeun ka jalma-jalma mukmin kieu udkhulu pek gera asup maraneh aljannata ka surga la khaufun moal aya kasieun alaikum ka maraneh wala antum jeung henteu ari maraneh eta tahzanuna anu pada nalangsa maraneh wanada jeung ngagero saha ashabun nari pangeusi neraka ashabal jannati ka pangeusi surga
an afidu kana yen ngucurkeun maraneh alaina ka kami kabeh minal ma'i tina saeutik cai aw mimma atawa tina naon-naon rozaqo anu geus ngarizkian kum ka maraneh saha Allahu Allah. Qalu pada ngawaler ieu ahli surga, innallaha sa'anya Allah harrama geus ngaharamkeun Allah huma kana inuman jeung kana kadaharan alal kafirina ka jalma-jalma kafir. Allazina nyaeta jalma-jalma ittakhadhu anu geus ngajadikeun maranehna dinahum kana agama maranehna lahwan kana kaulinan walaiban jeung kana kaheureyan wa gharrat jeung geus nipu hum ka maranehna naon al hayatud dunya kahirupan dunya. Fal yauma maka dina poe ieu nansa mohokeun kami hum ka maranehna kama kaya barang nasu anu geus mohokeun maranehna liqa'a yaumihim kana patepungna poean maranehna haza anu ieu wama jeung seperti barang sakumaha perkarana kanu anu geus kabuktian maranehna bi ayatina kana ayat-ayat kami eta yajhaduna anu pada mungkir maranehna. Walaqad ji'na jeung teman-teman geus ngadatangkeun kami hum ka maranehna bi kitabin kana kitab Al-Qur'an fasolna anu geus ngajelaskeun kami hu kana eta kitab Al-Qur'an ala ilmin netepan kana ilmu dumasar kana ilmu. Maksudna dumasar kana ilmu kanyaho kami kana perkara-perkara anu bakal jadi kamaslahatan pikeun abdi-abdi kami di dunia jeung di akhirat. Hudan jadi pituduh warahmatan yang jadi rahmat liqaumin pikeun kaum yu'minuna anu pada iman ya kaum. Hal yang zuruna dina tafsirna ma yang taziruna henteu ngadago-dago maranehna illa ta'wilahu angin kana buahna nyaeta akibat anu dijanjikeun dina Al-Qur'an. Yauma yati dina poyan datang naon ta'wiluhu buahna dina Al-Qur'an nyata perkara nu hak anu diberitakeun dina Al-Qur'an. Yaqulu pada ngucap saha allazina jalma-jalma nasu anu mohokeun eta jalma-jalma hu kana eta ta'wil. Maksudna jalma-jalma anu teu daek amal sakumaha anu geus digariskeun ku Al-Qur'an. Min qablu samemehna kieu ucapanana. Qad ja'at teman-teman geus datang saha rusul rabbina rasul-rasul pangeran kami bil haqqi kalawan hak. Fahallana maka nahaya lana eta tetep pikeun kami sararea min syufa'a ti pirang-pirang anu mere syafaat fayashfa'u tuluy mere syafaat eta syufa'a lana ka kami kabeh anu roda atawa naha bisa dibalikeun deui kami ka dunya fana'mala tuluy weh rek amal kami ghairul ladzi kana salain anu kuna anu geus kabuktian kami sararea na'malu beramal kami sararea. Qad khasiru teman-teman ngarugikeun maranehna angfusahum kana diri-diri maranehna masing-masing. Wa bolla tafsirna wa zahaba jeung leungit anhum ti maranehna naon ma sagala perkara tegesna berhala-berhala kanu anu geus kabuktian maranehna eta yaftaruna pada jijieunan maranehna. Ayat 54 dugikeun ka ayat 50 genep bade nyareoskeun saha sabenerna pangeran anu murbeng alam ieu jeung kumaha carana unjukan ka anjeunna ngadua ka anjeunna. Inna rabbakum sa'nyanyana pangeran maraneh eta Allahu Allah allazi anu khalaqa toh nyiptakeun Allah as-samawati kana pirang-pirang langit wal arda jeung bumi fi sittati ayamin dina genep mangsa. Tumastawa tuluy istiwa Allah tuluy lenggah Allah alal arsi luhureun arsy
langgah di luhureun aras eta mangrupikeun sifat Allah anu wajib ku urang diimankeun sakumaha kaagungan Allah jeung kasucian Allah. Ieu geus nutupkeun Allah al-laila kana peuting an-nahara kana beurang. Allah nutupkeun peuting kana beurang. Yatlubu nuturkeun hu kana eta beurang hasisan kalawan gancang. Wasyamsa jeung kana panon poe, wal qamara jeung kana bulan, wan nujuma jeung kana bentang-bentang, sakabehna musakharatin anu ditaklukkeun bi amrihi kana parentahna nyata katangtuan Allah. Ala eling-eling cing ingat lahu eta tetep kagungan Allah al khalqu ari penciptaan wal amru jeung parentah. Tabaraka maha suci saha Allah maha suci Allah Rabbul alamina pangeran anu murbeng alam sakabeh. Ud'u kudu ngadua maraneh kabeh robbakum ka pangeran maraneh tabarruan bari DP wa khufiyatan jeung lalaunan. Innahu sanyana Allah eta la yuhibbu henteu mikaresep Allah al-mu'tadina kajalma-jalma anu ngaliwatan wataswangan. Maksudna ngaliwatan wataswangan dina perkara anu dipenta jeung cara mentana. Wala tufsidu jeung ulah migawe karuksakan maraneh fil ardi di luhureun bumi ba'da islahiha sanggeus memeresna Allah ha kana ieu bumi sanggeus Allah memperbaiki ieu bumi. Wad'u jeung kudu ngadoa maraneh hu ka Allah khaufan kalawan aya rasa kasieun teu ditarima wa tama'an jeung aya rasa harpan kana dikabulna. Inna rahmatallahi sanyana rahmatna Allah eta qaribun deukeut minal muhsinina ti jalma-jalma anu migawe kahadean. Maksudna deukeut ka jalma-jalma anu migawe kahadean. Ayat 57 sareng ayat 58 surat Al-A'raf bade nyarioskeun bukti kekawasan Allah ngahudangkeun manusia sanggeusna maot. Wa huwa jeung ari Allah eta allazi yursilu anu ngahiliwirkeun ar-riyaha kana angin busyron minangka pangbubungah baina yaday rahmati di antara rahmatna Allah. Hatta iza aqallat sehingga di mana mawa eta angin sahaban kana mega siqalan anu berat sukeuna maka ngagiringkeun kami hu kana eta mega anu berat teh li baladin ka hiji nagri ka hiji daerah mayitin anu cengkar anu tandus fangzalna tuluy nurunkeun kami bihi ka eta daerah teh almaa kana teh hujan. Fa akhrajna tuluy ngaluarkeun kami bihi kusabab teh hujan teh mingkul lisamarati tina pirang-pirang buah-buahan. Kazalika eta saperti kitu nukhriju ngaluarkeun kami ngahudangkeun deui kami al mauta ka jalma-jalma anu tos maraot la'allakum malah mandar maraneh eta tazakkaruna ngajadikeun pelajaran maraneh. Wal baladu thayyibu jeung ari nagri anu subur eta yakhruju jaradi naon nabatuhu tutuwuhanana eta nagri bi izni rabbih kalawan izin pangeranna eta nagri nyata kalawan izin Allah. Wallazi jeung ari nagri khobusa anu henteu subur eta nagri la yakhruju henteu jaradi eta tutuwuhan ila nakida angin kalawan hese beleke. Kazalika eta saperti kitu nusorripu nerangkeun kami sababaraha kali al ayati kana pirang-pirang ayat kami liqaumin pikeun kaum yaskuruna anu pada syukuran eta kaum. Ayeuna urang nyarioskeun kisah riwayat-riwayat pirang-pirang rasul. Ayat 58 dugikeun ka ayat 64 bade nyarioskeun kisah riwayat Nabi Nuh alaihi salam. Laqad arsalna teman-teman geus ngutus kami Nuhan ka Nabi Nuh ila qaumihi ka kaumna
Faqala teras ngadawuh Nabi Nuh, ya qaumi he kaum kaula, ubudu kudu aribadah maraneh Allah ka Allah, malakum henteu aya pikeun maraneh min ilahin ti hiji pangeran ghairuhu salian Allah. Ini sanyanyana kaula akhafu sieun kaula inggis kaula alaikum kamaraneh azab yaumin azim kana siksa poe anu agung nyata poe kiamah. Qala ngucap saha al malau pamimpin-pamimpin min qaumihi ti kaumna Nabi Nuh, inna sanyanyana kami lanaroka bener-bener ningali kami ka anjeun hai Nuh eta fi dhalalin aya dina kasasaran mubinin anu tetela. Qala ngajawab Nabi Nuh, ya qaumi he kaum kaula, laisa henteu aya bi ka kaula naon dhalalatun kasasaran, walakinni jeung tatapina ari kaula eta rasulun rasul utusan mir rabbil alamin ti pangeran anu merbeng alam sakabeh. Uballighu nepikeun kaula kum kamaraneh risalati rabbi kana pirang-pirang risalah, kana pirang-pirang amanat pangeran kaula. Wa ansahu jeung nasehatan kaula lakum kamaraneh, wa a'lamu jeung nyaho kaula minallahi ti Allah ma kana sagala perkara la ta'lamuna anu teu nyaraho maraneh. Awa ajibtum tafsirna akazabtum jeung naha ngabohongkeun maraneh, naha henteu percaya maraneh. Wa ajibtum jeung heran maraneh anjaa kana yen datang kum kamaraneh naon zikrun fitutur pangwawadi mir rabbikum ti pangeran maraneh ala rajulin kahiji lalaki mingkum ti antara maraneh. Liung ziro supaya mere peringatan Allah pangeran maraneh kum kamaraneh, walitattaqu jeung supaya takwa maraneh, wala'allakum jeung malah mandar maraneh eta turhamuna dirahmat maraneh. Fakazzabu maka ngabarohongkeun maranehna umatna Kangjeng Nabi Nuh hu ka Kangjeng Nabi Nuh. Faangjaina tuluy nyalametkeun kami hu ka Kangjeng Nabi Nuh wallazina jeung kajalma-jalma ma'ahu anu bareng sartana Nabi Nuh fil fulki dina hiji kapal. Wa agraqna jeung ngeremkeun kami allazina kazabu kajalma-jalma anu ngabarohongkeun bi ayatina kana ayat-ayat kami. Innahum sanyanyana maranehna kanu kabuktian maranehna eta qauman hiji kaum amina anu lolong mata hatena. Ayat 65 dugikeun ka ayat 72 surat Al-A'raf bade nyarioskeun kisah riwayat Nabi Hud alaihi salam. Wa ila adin jeung geus ngutus kami ka kaum Ad akhahum dulur maranehna Hudan nyata Nabi Hud alaihi salam. Qala ngadawuh Nabi Hud, ya qaumi he kaum kaula, ubudu kudu aribadah maraneh Allah ka Allah, malakum teu aya pikeun maraneh min ilahin ti hiji pangeran ghairuhu salian Allah. Afala tattaqun naha atuh kunaon teu tarakwa maraneh. Qala ngucap saha al malau pamimpin-pamimpin gegeden-gegeden allazina tegasna jalma-jalma kafaru anu kalufur eta jalma-jalma min qaumihi ti kaumna Nabi Hud. Inna sanyanyana kami lanaro bener-bener ningali kami ka anjeun hai Hud fi safahatin aya dina kayan safih bodoh katotoloyo pinter kabelinger. Wa inna jeung sanyanyana kami lanazunnu bener-bener nyangka kami ka anjeun minal kazibina ti antara jalma-jalma anu ngabarohong. Qala ngadawuh Nabi Hud, ya qaumi he kaum kaula, laisa bi safahah, laisa bi henteu aya kaula eta safahatun bodoh kurang akal. Walakini jeung tatapina ari kaula eta rasulun utusan rasul mir rabbil alamin
ti pangeran anu murbeng alam sakabeh. Ubalighu nepikeun kaula kum kamaraneh risalati Rabbi kana pirang-pirang risalah, kana pirang-pirang amanat pangeran kaula, wa ana jeung ari kaula lakum pikeun maraneh teh eta nasihun anu mere nasehat, aminun anu kapercaya. Awa ajibtum tafsirna akazabtum wa ajibtum. Akazabtum naha ngabohongkeun maraneh, naha henteu percaya maraneh, wa ajibtum jeung kunaon heran maraneh, anjaa yen datang kum ka maraneh naon zikrun pangwawadi mir rabbikum ti pangeran maraneh, ala rajulin kahiji lalaki mingkum ti antara maraneh, liung ziro supaya mere peringatan pangeran maraneh kum ka maraneh. Wazkuru jeung kudu inget maraneh iz ja'ala tatkala ngajadikeun Allah pangeran maraneh kum ka maraneh khulafa'a ka pirang-pirang khalifah anu ngawasa mim ba'di qaumi nuhin ti sanggeus qaum nuh. Wazada jeung nambahan pangeran maraneh kum ka maraneh fil khalqi dina penciptaan basbotan kana kakuatan awak dedeg pangadeg. Fadzkuru maka kudu inget maraneh ala Allahi kana pirang-pirang karunia Allah, la'allakum malah mandar maraneh tuflihuna baragja maraneh. Qalu pada ngucap kaum Ad ka Kangjeng Nabi Hud, ajitana ajita naha datangna anjeun teh na ka kami kabeh lina abuda supaya nyembah kami, supaya ibadah kami Allah ka Allah wahdahu anu sahiji Allah, wa nazara jeung supaya ninggalkeun kami makana sesembahan kana anu geus kabuktian ya'budu nyarembah saha abauna karuhun-karuhun kami. Fakti maka pek geura datangkeun ku anjeun na ka kami kabeh bima kana sagala perkara, bima kana naon-naon ta'idu anu geus ngancamkeun anjeun hai Hud na ka kami kabeh ing kunta lamun kabuktian anjeun eta minas shadiqina ti antara jalma-jalma anu balener. Qala ngadawuh Nabi Hud, qad waqa'a teman-teman bakal tumiba alaikum kamaraneh mir rabbikum ti pangeran maraneh naon rijsun siksa wa ghadabun jeung bebendon. Atu jadiluna naha pantes ngabantah maraneh ni ka kaula fi asma'in dina pirang-pirang ngaran berhala samaitumu anu geus mere ngaran maraneh hakana eta ngaran-ngaran berhala. Antum tegasna maraneh anu mere ngaran kana eta berhala-berhala teh wa abaukum jeung bapak-bapak maraneh karuhun-karuhun maraneh mana zala anu henteu nurunkeun saha Allahu Allah biha kana eta pirang-pirang ngaran min sultanin tina hujjah anu mana Allah henteu nurunkeun katerangan. Fangtaziru maka pek geura ngadaragoan maraneh kana eta azab. Ini sanyanyana kaula ma'akum bareng-bareng sarta maraneh eta minal muntazirina ti antara anu pada ngadaragoan. Fa'angjaina maka nyalametkeun kami hu ka Nabi Hud wallazina jeung ka jalma-jalma ma'ahu anu bareng-bareng sartana Nabi Hud birahmatin kalawan rahmat minna ti kami. Wa qawba'na jeung megatkeun kami dabirol lazina ae dabirol qaumil lazina kana pangangan-ngana jalma-jalma kazabu anu ngabarohongkeun eta jalma-jalma di ayatina kana ayat-ayat kami. Wa makanu jeung teu kabuktian maranehna eta mukminuna jalma-jalma anu ariman. Maranehna teu kabuktian jadi jalma-jalma anu ariman. Ayat 73 dugikeun ka ayat 78 bade nyarioskeun kisah riwayat Nabi Soleh alaihi salam. Wa ila samuda jeung geus ngutus kami ka kaum Samud akhahum kadulurna kaum Samud Sholihan nyaeta Nabi Soleh. Qala ngadawuh Nabi Soleh ya qaumi he kaum kaula ubudu kudu aribadah maraneh Allah ka Allah
malakum teu aya pikeun maraneh min ilahin ti hiji pangeran ghairuhu salian Allah. Qad ja'at teman-teman geus datang kum ka maraneh naon bayyinatun penjelasan katerangan bukti anu tetela mir rabbikum ti pangeran maraneh. Hadhihi ari ieu eta naqatullahi onta bikang kagungan Allah lakum pikeun maraneh ayatan jadi ciri jadi hiji tanda. Fazaru maka kudu ngantep maraneh hakana eta onta takulu barang dahar eta onta fi ardillahi di bumina Allah. Wala tamasu jeung ulah ngaganggu maraneh hakana eta onta bisuin kumilaraan atawa neungge. Faya khuda maka bakal nyokot maka bakal nimpa kum kamaraneh naon azabun siksa alimun anu kacida peurihna. Wazkuru jeung kudu inget maraneh iz ja'ala tatkala ngajadikeun pangeran maraneh kum kamaraneh khulafa'a kapirang-pirang khalifah anu ngawasa mim ba'di adin tina sanggeusna kaum Ad. Wa bawwa'a jeung geus maparin kakawasaan Allah pangeran maraneh kum kamaraneh fil ardi di luhureun bumi. Tattakhizuna nyarieun maraneh min suhuliha tina taneuh anu ratana bumi dina taneuh anu rata usuron kana mahlige gedong-gedong istana watan hituna jeung pada ngabobok maraneh aljibala kana gunung-gunung buyutan jadi pirang-pirang imah. Fazkuru maka kudu eling maraneh kudu ingat maraneh ala Allahi kana pirang-pirang karunia Allah. Wala ta'sau jeung ulah maksiat maraneh ulah sakarap insun maraneh merajalela fil ardi di luhureun bumi mufsidina anu padangieun karuksakan. Ola ngucap sahal malau pamimpin-pamimpin gegeden allazina nyata jalma-jalma istakbaru anu takabur maranehna anu garumede min qaumihi ti qaumna Nabi Saleh lillazina kajalma-jalma ustud'ifu anu dianggap lemah ieu jalma-jalma liman nyatana kajalma amana anu geus iman ieu jalma minhum ti antara maranehna. Naranya kieu ata'lamuna nahanya hok maraneh anna solihan sanya-nyana soleh Nabi Soleh eta mursalun anu diutus mir rabbihi ti pangerana. Qalu pada ngajawab ieu jalma-jalma anu geus ariman teh inna sanya-nyana kami kabeh bima kana sagala perkara bima kana wahyu ursila anu geus diutus sahabihi Nabi Soleh eta mukminuna anu ariman. Hartosna kami anu ariman kana perkara kana wahyu anu geus diutus sartana Nabi Soleh. Qala ngucap saha alladzina istakbaru jalma-jalma anu garumede jalma-jalma anu takabur anu nyombongkeun dirina. Inna sanyanyana kami billazi kana perkara amantum anu geus iman maraneh bihi kana eta perkara teh eta kafiruna anu teu percaya anu kalufur. Saestuna kami henteu percaya kana perkara anu diimankeun ku maraneh. Kitu maksudna mah. Fa'aqaru tuluy mencit maranehna kaum Samud anna qota kana onta bikang onta kagungan Allah anu jadi tanda teh. Wa atau jeung baha ieu kaum Samud. Baha teh mun bahasa Indonesia nama berlaku angkuh. An amri rabbihim tina parentah pangeran maranehna. Wa qalu jeung pada ngucap maranehna kaum Samud, ya Sholihu, hei Soleh, hei Nabi Soleh, i'ti gerang ngadatangkeun anjeun na ka kami kabeh bima kana perkara kana naon-naon ta'idu anu geus ngancam anjeun na ka kami in kunta lamun kabuktian anjeun eta minal mursalina ti antara para utusan Allah. Fa akhazat maka nimpa hum kamaranehna kaum Samud naon arrajpatu lini gempa bumi
Fa'asbahu maka jadi maranehna fi darihim di imah-imah maranehna jasimina anu jalengker. Fatawalla maka ngabalir maka ninggalkeun ieu Nabi Soleh anukum ti kaumna nyata kaum Samud. Wa qala jeung ngadawuh Nabi Soleh, ya qaumi he kaum kaula laqad ablagtu teman-teman geus nepikeun kaula kum kamaraneh risalah rabbi kana risalah kana amanat pangeran kaula. Wa nasahtu jeung geus nganasehatan kami lakum kamaraneh walakin jeung tetapina la tuhibbuna henteu mikarasep maraneh an-nasihina ka jalma-jalma anu nganasehatan. Ayat 80 dugikeun ka ayat 84 surat Al-A'raf. Bade nyarioskeun kisah riwayat Nabi Lut alaihi salam. Walupon jeung kami oge geus ngutus Lupon ka Nabi Lut alaihi salam. Iz qala tatkala ngucap ieu Nabi Lut liqaumihi ka kaumna ataatuna naha kunaon ngadatangan maraneh. Maksudna naha kunaon milampah maraneh al-fahisyata kana pagawean fahisyah kajahatan kagorengan. Fahisyah di dieu anu dilakukeun ku kaum Nabi Lut nyaeta homoseksual. Sakumaha anu diterangkeun dina ayat 81 satos ayat ieu nyata homoseksual teh hubungan kelamin bersetubuh lalaki jeung lalaki deui. Masabaqo anu can miheulaan kum kamaraneh biha kana eta fahisyah min ahadin ti saurang oge minal alamina ti sakabeh alam di sakabeh alam di alam dunia ieu. Hartina pagawean kitu teh can pernah dipilampah ku jalma-jalma samemeh maranehna. Kitu maksudna. Innakum sanyanyana maraneh lata'tuna bener-bener ngadatangan maraneh arrijala ka pirang-pirang lalaki syahwatan kalawan syahwat keur ngalepaskeun nafsu birahi maraneh min dunin nisa'i lain ka awewe-awewe. Bal tatapina dina tafsirna tang tuae antum ari maraneh eta qaumun qaum musrifuna anu ngalewatan wates wangan. Wa makana jeung teu aya jawaba qaumihi jawabna kaum Nabi Lut illa angqalu angin ngucap maranehna akhriju kudu ngaluarkeun maraneh kudu ngusir maraneh hum kamaranehna nyaeta Nabi Lut jeung pengikut-pengikutna min qaryatikum ti kampung maraneh ti negeri maraneh. Innahum sa'nyana Nabi Lut jeung pengikut-pengikutna eta unasun manusa-manusa yataboharuna anu api-api nyucikeun dirina. Kitu jawaban ejekan kaum Nabi Lut anu teu ariman teh. Fa anjayna tuluy nyalametkeun kami hu ka Nabi Lut wa ahlahu jeung ka pengikut-pengikutna Nabi Lut illam ra'atahu angin ka istrina Nabi Lut. Kanat kabuktian istrina Nabi Lut eta minal ghabirina ti antara jalma-jalma anu tinggaleun. Wamborna jeung ngahujanan kami alaihim kamaranehna kaum Nabi Lut maboron kana hujan lahar campur batu. Fangzur maka pek geranitenan anjeun kaifa kumaha kana kabuktian naon aqibatul mujrimina akibatna pamustunganana jalma-jalma tukang duraka. Ayat 85 dugikeun ka ayat 102 surat Al-A'raf bade nyarioskeun kisah riwayat Nabi Syuaib alaihi salam. Wa ila Madiana jeung kami geus ngutus ka negeri Madian akhahum kadulur maranehna Syuaiban nyaeta Nabi Syuaib. Qala ngadawuh Nabi Syuaib ya qaumi he kaum kaula umbudu kudu aribadah maraneh Allah ka Allah malakum henteu aya pikeun maraneh min ilahin ti hiji pangeran ghairuhu salian Allah. Qad ja'at
teman-teman geus datang kum kamaraneh naon bayyinatun bukti katerangan anu tetela mir rabbikum ti pangeran maraneh. Fa'aufu maka kudu nyampurnakeun maraneh al kaila kana takran kana leteran wal mizana jeung kana timbangan. Wala tabkhasu jeung ulah ngurangan maraneh annasa ka manusa asya'ahum kana barang-barang takaranana jeung timbanganna manusa. Wala tufsidu jeung ulah migawe karuksakan maraneh fil ardi di luhureun bumi ba'da islahiha sanggeus memeresna Allah ka eta bumi. Zalikum ari kitu maraneh kabeh teh eta khairun leuwih alus lakum pikeun maraneh ing kuntum lamun kabuktian maraneh eta mukminuna anu ariman. Nagri Madian teh nyaeta dicandak tina nami Madian. Nyaeta putrana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Teras jadi nami Qabilah ti anak cucu Madian. Qabilah ieu teh aya di tempat anu oge disebut Madian. Nyaeta di pasisir pantai Laut Merah, wetaneun Gunung Tursina rada ngaler, tenggaraeun Gunung Tursina. Kitu penjelasanana anu rada singkat. Wala taq'udu jeung ulah dariuk maraneh bikulli siratin dina setiap jalan tu'iduna anu nyingsieunnan maraneh wa tasudduna jeung pada ngahalangan maraneh an sabilillahi ti jalan Allah man kajalma amana anu iman ijalma bihi ka Allah wa tabaguna jeung pada mikahayang maraneh hakana eta jalan iwajan jadi bengkok. Wazkuru jeung kudu inget maraneh iz kuntum tatkala kabuktian maraneh basa baheula qalilan dina kayaan seutik keneh jumlahna fakasaro tuluy ngalobakeun Allah kum ka maraneh. Wangzuru jeung kudu nitenan maraneh kaifa kumaha kana kabuktian naon aqibatul mufsidina pamustungan jalma-jalma anu migawe karuksakan. Wa ing kana jeung lamun aya saha poifatun sagolongan mingkum timaraneh amanu anu ariman ieu sagolongan billazi kana anu ursiltu anu ngutus kaula bihi kalawan nepikeunana. Wa poifun jeung aya sagolongan deui lam yu'minu anu henteu ariman fasbiru maka kudu salabar maraneh hatta yahkuma sehingga ngahukuman sehingga netepkeun hukum saha Allahu Allah bainana di antara urang sararea wa huwa jeung ari Allah eta khairul hakimina pangsae-saena hakim anu ngahukuman anu netepkeun hukum.